Selamat wayah kieu pemirsa balad-balad abah di mana wayana ayeuna abah keur aya di tengah bendungan Jati Gede dina posisi saung apung etenya ya kaendahan alam di sekitar bendungan Jati Gede Sumedang terutama di wilayah Dharmaraja Cai Mayakpak. Sementara kemari sempat surut, cai tanya ku usum halodo. Ayeuna meureunan geus usum hujan deui jadi naik deui caina. Lokasi ieu abah di daerah ieu tanya pasisianana gitu teh. Panguseupan oge loba. Bisi aya nu minat hareang nguseup ka dieu, aduh anginna gelebu. Sok tah pemancingan loba nya. Bendunganna posisina pelebah ditu teh. Jauh ti dieu nya. Nah, ieu mah posisi abah di dieu. Di pasisir pang kulona meureunan. Gitu meren. Jadi lumayan lah pemandangan anak endah endah itunya pemandangan itu tuh wih kebon jagung segedeng dige sebarang poe dige pasti kake emde tak kebon jagung itu merenan tanya itu posisi Gunung Lingga di luhur Gunung Lingga ya. Gunung Julang atau Gunung Julang posisi Lamping akulah pelebah ditu tuh akulah Jati Gede Cismanya baheula mah persisnya di tengah lautan ya teh persis di tengah laut gitu nya abah posisi ieu di saung apung posisi teh abah teh di saung apung paranti kakawihan ai semulan gitu nya eta ya useup ai atuh enak bareng useup tuh ngancan bebenangan useupna resep gitu tah di dini isoh nya kitu nu useup loba tuh sakitu wae meureun laporanana. Ya video di shooting tanggal 17 17 Oktober cai tadi na surut aya nangis mimiti naik deui coba ke badia. Tadina cai sakitu posisi tanya surutna jauh. Ini di paralakan kebonan kun baroga taneuh meureunan. Ieu paranti mentas ka dieu ka saung apung. Jadi meureunan sababaraha minggu deui cai bakal pinuh deui nepikeun ka eta tah awi anu eta tahnya. Tadina sakitu cai na pinuhna teh. Itu atur nuhun ah. Abah rek pulang lah ya. Sabab geus setengah poe nya. Yuk ah, selamat aktivitas ka balad-balad abah di mana wae ayana.